Domba-domba kuring. Balik burit nguseup. Jiga zaman nu kamari. Nanti tahu tah. Mang, Mang, kadieu. Alah, sia. Tukang tahu. Oh, duit nih. Naon, Mang? Kamari can bayar tahu ngomong pamajikan-pamajikan. Apal ge hantu. Kadieu bayar heula. Mah duit leuh, ieu balik nguseup mah nya mawa duit. Si kulauk be kulauk meunang ayah ieu. Heuh sajen dah daripada teu meunang nanaon ieu mah perjanjian bae ge meuli ieu mah tukeran jeung lauk. Geus di kajen dah. Tapi ieu teh aya eueuh ieu teh. Nah, aya eta pinuh kitu 2 kilo mah aya eta na keresek teh. Tuh yang geus satu dah impas dah. Ah, mantap balik mana balik dagang tahu. Menang lauk ya, yang isukan dahar. Assalamualaikum. Ah, Salam. Eta pangnuhunkeun ember jeung peso ya, ngabersihan lauk lumayan. Kelas sakedeung. Ah, mantap ya. Dibeuleum jika ngeunah ya. Ah, mantap ya. Ya. Anjir. Di lauk nih, lauk tumbras wungkul ieu mah. Hah? Ini kabobodo deui. Ah. Tahu tahu. Tahu. Ya di dieu. Alah. Jama eta deui aing mah. Tapi piraku lah, rek nipu bae mah. Nya di dieu nya. Aya keneh, Mang. Aya ya karek mangkat di pabrik. Haneut atuh. Tuh haneut. Oh, aya 50 ribuan sabaraha siki? 50 ribu teh 150. 150 siki. Heeh. Oh, 150. Rek ayeuna. Kira-kira rek nyokot duit lah sekalian hayang modal heula. Geus urang adagoan di dieu nya. Adagoan yo. Alhamdulillah. Arek ngider aya nu rek ngaborong 50 ribu. Saya nama berarti bari nungguan. Ka imah bae heula sugan. Sing lila rek modal mah. Ka imah bae heula lah. Bari mam heula. Di jam mana kan ieu lila pisan. Di imah geus rek 2 jam jadi dieu. Eueuh deui. Ieu geus 15 menit di ngadagoan di dieu. Can dieu wae geuning samper. Mang, ya jadi teu meser tahuna. Jadi, Mang. Ieu tos mules heula ieu turun-turun. Mandi heula deui. Nungguan lila nya, Mang. Oh, lain lila-lila deui atuh. Sarebuan wae. 1000. Heeh. Tadi ini cenah 50 ribu. Tadi mau nanya ukul 50 ribu sabaraha siki, 150 siki lain. Mun 1000 berarti 3 siki. Astagfirullahaladzim. Ieu ngabelaan. Geus teu kudu dibungkus dah. Inungguan salila-lila Ngopi. Ah, sampai naon, Mang? teu ngider dikira teh rek meuli 50 ribu. Ampun teuing nya. Aya jaman nu kos kitu. Dikira teh heueuh rek insap moal ngabobodo bae. Geus ngadagoan. Nanyakeun 50 ribu sabaraha hiji, dikira heueuh ku uing mah rek meuli 50 ribu. Teu pira eta nungguan salila. Meuli ngan 1000. Tahu tahu. Mang, tahu. Ah, geus mah eta deui bae. Tahu. Oh. Aya keneh. Meuli atuh aya keneh. Tuh, mana duitnya, Cing? Ah, aya duit mah tos 10 ribu. 5 ribu bae deh. 5 ribu. Ngasaan lah hiji dah. Hop, deh. Hiji kaja ngasaan, ikhlas. Ikhlas. Oh. Enak, Mang, haneut keneh. Enggak meuli ngasaan ngasaan bae. Hiji dah. Yo yo, 5 ribu. Wah. 5 ribu nya. Kurangan 5 ribu. Nah. Nah, geus nuhun nya. Nuhun. Ya, sing laku, Mang. Amin. Ah, yuk. Heueuh jama teh euy. Insap berarti teu ngabobodo aya namanya an meuli tah. Ih, tapi ke heula. Alah. Uing bobodo deui bae, piraku eta duit tangan sapotong. Eta meuli 10 ribu. Tahu meunang susuk meunang aya duit tangan sapotong. Katipu deui bae. Heuh.